Hayu urang ngadangu carita Sunda di kelompok 5. Judulna teh Tumbal-tumbal cadas pangeran nu dijieun ku Ensa Wiyarna. Sampurasun, wilujeng sumping sadayana. Patepang sareng simkuring Aiman Bagaskara anu bakalan maturan baraya salami 7 menit kapayun dina podcast carita tumbal-tumbal cadas pangeran bagian kahiji. Carita ieu dipersembahkeun kanggo aranjeun sadayana. Wilujeng ngadangukeun. Langit angkeup gunung manglayang ditiung pihujaneun. Nu keur lakon gawe nyieun jalan ngarep-ngarep hujan ngagebret. Kajen rancucut batan dirangkeutan pecut upas. Nu kerodi atawa kerja paksa atawa ceuk rahayat mah lakon gawe teu meunang cape parentah mandor. Teu bisa dipersabeunan. Pancen nu eueuh pilihan jeung teu bisa milih. Sawareh nugaran batu sawareh mabok pasir cadas. Balincong jeung linggis pating belentrang kana batu. Sakepeung ngaburicak ngaluarkeun seuneu. Batu nu asalna sagede-gede awak munding didagoran ku martil jeung balincong sina bareula sina bubuk. Geus kitu dipundakeun dipake nyaeur jeung ngabalai jalan. Salila setengah bulan lakon gawe nyieun jalan di wewengkon aya duaan nu nandangan hukuman dirangkeutan ku upas jeung mandor. Alatanana dianggep henteu tuhu kana parentah. Nu dirangkeutan teh Kitasim urang Pasireurih. Tonggohan eta jalan pedah saenggeus istirahat teu buru-buru barang gawe deui. Kitu teh lantaran nyeri cangkeung teu kuateun manggulan batu berat da umur inyana teh geus leuwih 30 taun. Angkanana mah rek nyarende heula dina batu sisi jalan nu kayuhan ku tangkal aseum. Moal lila dapon ngalempengkeun awak ngan kakaragi tongongna anteul kana batu. Jeder upas keling ngarangkeutkeun pecutna kana awak Tasim. Beleguk sia hayo hudang. Nu hoak teh dituturkeun ku jederna sora pecut 3 kali. Mandor sejen ngadeuketan Kitasim nu keur ngayek-yek. Teu nolih ka nu baluas mandor jeung upas ngasusur Kitasim. Geus kitu disarandekeun dina batu nu jangkungna sadada kolot. Beheung Tasim ngadang huak. Ceter pecut upas disada deui disusul ku sora upas sejena ngomandoan. Kadar ieu euy saksian kumaraneh ta mun baha bakal kitu balukarna. Ceuk upas bari nunjuk ka Kitasim nu dadana rembes ku getih tapak pecut. Upas jeung mandor tara asa-asa mecut jeung ngabubukeun iteuk hoena ka pagawe. Kitu teh lantaran jalan lebah dinya kudu buru-buru anggeus. Ulah leuwih ti 2 minggu deui. Memeh dikontrol ku Gubernur Jenderal Herman Willem Daendels. Eta jalan baris dipariksa heula ku Tuan Asisten Residen. Kulantaran kitu, kumpeni upas jeung mandor moal ngantep pagawe nu leleda. Geus pada apal mun aya parentah kitu ngumpul teh kenca katuhueun nu keur disiksa. Najan teu tega. Kapaksa batur-batur Kitasim ge nyaraksian. Ki Uda teu tegaeun nempo baturna kitu teh ngan teu bisa majar kumaha teu beurat nulungan. Da mun aya nu nembongkeun ka wani komo mun ngalawan hukuman ge bakal tumiba ka pagawe sejenna. Ngabandungan nasib baturna kitu Ki Uda mah ukur ngadoa miharep pitulung ti Nuhu Maha Kawasa. Malah hatena mah ngarep-ngarep hujan ngagebret, ngarep-ngarep dordar gelap. Ceuk pikirna meureun mun hujan kawas kitu mah upas jeung mandor teh moal tuluyan nyiksa. Red kaluhur kana daham asem
tembong sayang enggang sagede seng. Bet ngarep-ngarep enggang narajang kanu didarinya. Kajen teuing mun manehna ge kaseureut enggang asal mandor jeung upas nu julig sarua ngarasakeun kanyeri. Mun enggang narajang apan moal pulah pulih, moal milihan nu lemah atawa nu kuat, moal sieunan kunu nyekel pecut, moal sebeureun ku soldadu atawa kumpeni nu nyekel bedil. Pecut pating careter teu dikenakeun deui ayeuna mah da kita sim geus teu nyoara kawas nu kapiuhan. Pecut teh ukur diceuteurkan dipake nyingsieunan pagawe sejeuna nu ngajajar bari tarungkul maling reret kanu ngajeuhjeur teu walakaya. Salah saurang upas nu cikeuneuh ngareundeung jeung soldadu nu nodongkeun bedil muruk kita sim. Upas jeung mandor sejeuna mantuan ngahudangkeun nu ngajoprak sina nangtung disadarkeun deui kana eta batu. Taksiran Tasim geus euling, manehna maksakeun nangtung, sirahna ngaleungak ka ukang. Sukuna ngadeg-deg nahan awakna. Leucingan kenca katuhuna ngayap ka tukang neangan cecekeulan. Sajongjongan simpe ukur sora manuk patembalan nu jolna ti tonggeuheun eta pasir. Dor dor dor. Sora bedil tarik naker da puguh nampeu. Ngadenge sora bedil uda meubeutkeun maneh nangkuban. Nu sejen ge sarua lantaran sieunan kasember pelor. Tobat, ampun, jeritna kita sim nyasak hate. Inyana ngalumbuk, jajangtungna katembus pelor. Mandor jeung upas pating cak-cak soldadu nu cikeuneuh nembak Tasim ngacungkeun bedilna ka luhur. Haseup tina kucubung meletek. Geus kitu eta bedil teh disorodotkeun ka handap. Tungtung kucubung nu haseupan keneh teh diletakan bari mureulang kana layom Tasim kecrot nyiduh. Nu keur narangkuban ngadempeus sieun aya pelor nyasar, ari mandor jeung upas mah pating lalejeg. Lir nu unggul jurit, tapi keur pating cakakak eta mandor jeung upas pating ngaroak horeng. Sayang enggang nu dina dahan asem murag ninggang batu. Enggang nu keur nyayang mancaura lir kacang ningang kana katel nangkub. Breng narajang sakur nu aya di dinya. Nu jadi sasaran upas jeung mandor dan nu keur lakon gawe mah narangkuban keneh. Hatur nuhun kanggo sadayana nu atos ngadengukeun bagian ieu ti mimiti nepi ka rengsena. Oke, pendak deui sareng rangsangan abdi nu bakal ngalanjutkeun ieu carita ka bagian kadua. Ti abdi sakieu wae nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.